Di mahal botol urut teh. Loba yang naon deh kana kieu mana ya nama Ish, lain. rek ngarongsok si ieu anjir bae tuh naon anjir dah halal usaha mah kana naon aja guys ya rongsok itu naon Bu, orang teh keur aya kahayang euy. hayang naon anjir ngumpulkeun botol urut mah nih Apaan sekolot kayak gini nya. Lamun urang boga kahayang teh kudu ladang kesang sorangan. ya terus Tamatak orang ti semet isuk mah, orang ek olahraga, rek ngumpulkeun kesang kana botol. anjing si ieu ya terus kesangna rek dikumahakeun anjir rek disibangetkeun atau kumaha diinumkeun parah anjir ya maksudna ladang kesang sorangan teh anjir maksudna hasil jerih payah gawe maneh lain kesangna anjir kesang da lakukan naon setelah dibelikan mah parah anjir sih iya